Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sim kuring aya di Desa Salamuncang, Kampung Salamuncang, Kecamatan Cugenang. Ayo kita melusuri perkampungan nu aya di Desa Pasir Muncang. Mantap baraya. Tuh. Ieu kebon naon ieu baraya? Kebon naon ieu? Kebon cau. Kebon cau baraya ieu, kebon sampu ieu. Kebon sampu meuni kieu baraya. Araraas baraya. Masya Allah. Bu, punten Bu. Kurilingan ya Bu, tuh videoan. Ya, itu lembur naon Bu? Salamuncangnya. Desana Desa Talaga. Muhun. Mararantap Bu ka dieu mah Bu. Amang milarian kieu Bu perkampungan. Heeh. Muhun. Ai kamari teh kapal di mana? Ayo, ayo bareng ya abdi. Oh, ayo. Ayo. Murilit. Masya Allah. Tuh. Tacan beres bumi baraya itu. Tacan beres ya bumi nge. Buaya nu keur kebon baraya. Masya Allah. Mani ararindah ka dieu mah. Ieu keur ngamarusik deh. Punten bunya ka video bunya. Ieu keur kana YouTube Bu. Ayo apa kali gitu? Ayo Bu. Kan nyarios hutang-hutang cerita Pak. Ya teh. Ya teh suruh gaduh samatan cing teh gitu. Aduh, si ibu mani kitu. Si ibu mani kitu. Masya Allah. Aduh. Curhat itu apa? Terus si ibu. Konten Bu. Mani wararaas ka dieu mah aduh ya Allah. Tuh. Nya. Insya Allah, insya Allah. Tuh si bapak apa nuju naon Pak? Tuh si bapak. Nuju eta Pak? Nya nya, oh nya nya. Lu mi marontok ge Pak, daun ge Pak. Daun sampeun ge marontok. Nya, ka dieu mah duh mentariis Bu. Raoseun ka dieu mah. Pika betaheun ka dieu mah Bu. Oh. Muhun muhun. Nya nya. Mani kieu Bu, jalanna ge Bu. Meuni juram ka dieu mah Bu. Nya. Oh, nya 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 nya. Masya Allah tuh. Ih. Ieu kebon awi. Muhun. Bu ti dieu nya Bu, asli Bu. Asli Pak. Cimarilit. Cimarilit. Muhun muhun muhun. Ya teh, ya teh. Tos nyarioskeun kieu kan di nalatakeun cenah samatan kena ayeuna ah. Insya Allah Bu, insya Allah pami aya rezeki sararea Bu. Aduh, iya. Ya teh. Jalan kieu baraya tuh. Mun usum hujan teh emang geus ieu mah. Ya teh Bapak. Nya pika paureun ka dieu mah. Anu kulona sae Pak. Muhun muhun. Meni palalaur ka dieu mah baraya tuh. Jalanna ge tuh. Ih, Bapak nyarios gitu abdi sametan meureun eta. Taneuh beureum ka dieu mah baraya. Beli nyebar. Tuh, awas Bu gebis Bu. Awas gebis. Tuh, si ibu. Juram ka dieu baraya tuh. Waas lamun ti peuting baraya ka dieu. Mana teuing ieu na. Ih. Oh, di luhur. Di luhurnya Bu, aya lemburnya Bu. Kan lembur abdi. Oh. Muhun muhun muhun. Ieu cai ti gunung cenah baraya tuh. Meni herang kieu baraya. Bapak di mana Pak? Abdi ti Nagrak. Ti Nagrak. Muhun. Oh, Nagrak mah atuh Bapak. Caket. Nya. Asa di mana ya baraya nya? Ih, ararindah ka dieu mah baraya. Yes, cuacana ge. Kan Pak, eta kawita gempa, Pak. Muhun, muhun, muhun. Ieu teh. Nya, nya. Oh. Bapak ieu teh anu mah. Sami bukateun abdi Bu, sami. Tanya, tanya gara-gara kan sami. Nya, nya, nya. Sami. Ka dieu mah agung pisan punya. Agung Pak, bumi abdi ge rugrug. Geuningan. Masya Allah. Tuh. Ieu nanya ka dieu di. Nanya ka ieu mah di. Cara mah enak tuh 11 tahun, Pak. Oh, geuningan. Muhun, muhun, muhun. Ya Allah. Gaduh urang kali enak tadi teh dua. Nya, nya, nya. Biayaan. Sing ditami iman Islam Bu. Amin, Pak. Ya. Muhun, sami teh abdi ge Bu. Seueur nu korban, Bu. Ieu mah. Jalan ge es krim ieu mah. Kan lamun teh aya cai di eta mah saat eta Pak pajaman teh ka dieu. Muhun, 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 muhun. Oh gitu. Nya, datan abdi ge sok di Sarerang, Ibu. Di Sarerang monok teh. Jalan ge jurang ge baraya. Tarariis ka dieu mah. Aya di Kampung Salamuncang cenah baraya. Kampung Marilit nya, Pak. Oh, Kampung Marilit. Desa Salamuncang ya, Bu. Sanes. Sanes benten ya. Bentennya. Kampung Marilit teh mah. Oh, mun. Sana mah eta teh. Nya, nya, nya. Sugenang. Desa ieu. Koleberes nya. Ka dieu mah. Bener Bu, es krim, Bu. Tuh. Tadi tuh. Jalan ka handap tuh. Tadi mah ka ditu mah Bapak tuh. Mohon, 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 mohon. Ah, mungkin ya Bapak uih ka ditu. Nya, nya, insyaallah nguriling ya, Bu. Nguriling. Ya. Nyanak motor teh biasa. Mohon. Teh nyanak motor, Bu. Mani wararaas baraya. Ka dieu mah. Oh, iya. Ka dieu teh ning lemur tuh baraya, ageung lemurna ka dieu mah.